haji di daerah ku para kasupan. Sim kuring dipanggil Jokowi kamari nolak teu direret-reret acan ku aing. Oh sababna, sabab uing lain Jokowi, uing mah Jujun Junaedi. Tak kuno dipanggil-panggil Jokowi. Uing teh kerumpang aya nu panggil Jokowi, Jokowi nya leupang ku tali Jokowi. Kitu Haji Ating kitu. Karena itu terus bersahabat dengan saya. Lain karena hayang nyalon bupati ngagunakeun uing keur jurkam lain. Dia ngaji murni ngaji. Tapi ngaranna kumaha? Manyobuhna rek nyalon uing teu ngomong kieu-kieu acan kami nabi. Apaan cenah tadi disebut syukur ka Allah ceuk Uci tadi? Lamun teu syukur ka jelema. Mata kurang gesok nuhun, Bu Irna pok cerita. Sok sakali ni singkong pak Ici sia teh. Nuhun Bu Irna. Atuh Pak Jujur nuhun maka Allah we. Kan disebut nuhun ka Allah mun teu nuhun ka jelema. Sababna uing datang sabab dibawa ku Bu Irna. Anuhunkeun ka Bu Irna. Uing bebe datang ka dia istikharah sabab aing ayeuna mah dionangna Bu Irna rek nyalon bupati teh ah misi salah diukeula. Ternyata muncul Bu Irna ieu uing. Jadi mulai meunang gagabah, meunang diuk uing ngadukung Bu Irna. Gabah si ajengan mah menang lempang teh make aturan ajengan teh asal gablok asal kitu teh asal ieu ngomong-ngomong kana duitna aing geus teu beki duit pamajikan uing eta di bawah hihijina pamajikan teh mah teu payu deui uing lain sieun aing geus jangi ka pamajikan sumpah demi Allah mah ayah moal kagoda ku nini-nini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cing kemangna kahanapkeun Kang Gusawen muli doa. Itu karunya ilek-ilekan jelema. Alhamdulillah amma ba'du. Waktu tos asar. Tapi tadina kuring tadi teh hayang jam 2 naik panggung. Tapi cenah can kumpul. Tadi teh informasina kitu. Baikkeun urang sakedeung we, nu penting mah qalilun qorro khairum min katsirin farro. Seutik cipati leuwih alus daripada loba hampas. Intina mah tanggal salapan daratang ka TPS. Masing amin-aminan gogorokan we teu datang mah percuma. Mun aya hujan, mun aya halodo gede lila, terus aya hujan sok ngomong naon? Alhamdulillah. Ai alhamdulillah teh naon eta teh? Lain syukuran alhamdulillah mah karek ucapan syukur. Alhamdulillah hujan cicing we namahan moal nikmatna. Moal bibirna alhamdulillah awakna cengkat. Noel salaki, Pak, aya naon bebeb? Hayu bawa pacul, mama bawa aseuk, init ka kebon. Bapak macul, ibu ngaseuk, melak cabe, melak jagong, melak kacang, melak sampe, melak tomat, batur teu boga sampe urang boga. Ta eta lah azidanakum, sabab gerakan syukurna nu ditingali. Di aminan we Bu Irna teh kita tadi amin, amin, tapi tanggal salapan teh nyarolok percuma, sia teh nyabring. Doakan Bu Irna sing jadi bupati. Amin. Carana kumaha? Tanggal salapan datang ka TPS, gusur salaki, gusur anak geus boga hak pilih, sup ka bilik suara, nomor hiji buka. Nomor 2 colok. Nomor 3 tutup paling bagus. Ini kabilik suara nomor hiji bisa buka buka wengus nomor hiji mah nomor 2 tolok nomor 3 tutup asupkan ya kena kotak balik wengus beres tuh beres tuh bener tuh yang ngomong bener tuh Pak Jujun kampanye manuli dah waktuna ayah izin dan nanyakeun heula
Mending Pak Jujun jauh-jauh orang Bandung ngadukung Bu Irna, mikirnya mana? Ayo orang Bandung ngadukung Bu Irna, mana orang di henteu? Tapi kade, naon sababna kuring mangeunana nanya saha? Abuya uing nanya, Buya Muhtadi ngadukung saha? Nanya loba informan di dieu. Saurna Buya Muhtadi mah ngadukung Ibu Irna. Hayang tabe we ka kiai. Tabe we ka ulama, saha rek diturut lamun lain kiai? Bener teh? Rek turut ka sakadoma. Buya Muhtadi ngadukung Bu Irna, manya urang jelema bodoh rek ngalawan Buya Muhtadi. Kira-kira punten mana di dieu nu elmuna saluran Buya Muhtadi aing ngacung coba hayang ningali. Buya Muhtadi weh nyukung Bu Irna, mana urang gaduh hejo henteu. Sakitu weh uing mah gampang uing mah. Bola uing ditanya ke jaman pemilihan presiden, Pak Jujun rek milih saha, sabab uing kiai, uing rek milih nu teu didukung ku asing. Naon dalilna Quran, surat An-Naml. Lamun datang mamluk ila qaryatin kana di negara urang, aizzati ahliha azillah. Pasti niatna orang asing datang ke urang rek ngahinakeun bangsa urang. Maka teu menyesal aing mah nyolok Prabowo. Elekeun bae da teu salah, gagabasnya. Kiai mah ngomong ieu bilisanna bakal dipeta pertanggungjawaban di akhirat. Lamun salah nuduhkeun cilaka aing. Bener teu? Mata kesalah uing mah sabab uing geus nyaho pikumaheun tapi ku sabab ternyata urang Indonesia resep ka Jokowi ngapek we meunang mah nang tetep uing mah pendukung Prabowo. Oh, urusan daripada ngaku-ngaku nyolok Jokowi bari jeung henteu munafik aing mah blak-blakan. Tapi mun Jokowi meunang jadi nu akan sing bisa mimpin anu alus. Mata goreng alus uing amal ngritik sebab uing bukan termasuk provokator akan we boro-boro ngritik uing mah kamari uing dipanggil Jokowi nolak dengekeun ku haji sadayana ku para kasupan sim kuring dipanggil Jokowi kamari nolak teu direret-reret acan ku aing no sababna sabab uing lain Jokowi uing mah Jujun Junaedi tak kunaon dipanggil-panggil Jokowi. Jokowi, Jokowi nyalempang, gue nalih Jokowi gitu Haji Ating, gitu bu tong salah begitu Jujun diundang ku Bu Irna, Bu Irna itu terus bersahabat dengan saya lain karena hayang nyalon bupati ngagunakan uing kerjur kam lain yang ngaji murni ngaji tapi ngarana kumaha manyok Bu Irna rek nyalon uing teu ngomong kieu kieu acan kami nabina. Apaan cerita disebut syukur ke Allah ceki uci tadi namun tersyukur ke jelema mata kurang gesok nuhun Bu Irna pok cerita sok sekali ini singkong pak ici ya teh nuhun Bu Irna atau Pak Jujur nuhun maka Allah we tadi disebut nuhun ke Allah muntah nuhun ke jelema sabab na uing datang sabab dibawa ku Bu Irna nuhun kan ke Bu Irna. Uing bebe datang ka dia istikharah sebab aing aing nama di onang na Bu Irna rek nyalon bupati teh ah misi salah diukeula ternyata muncul Bu Irna ini uing jadi mulai menang gagabah menang diuk uing ngadukung Bu Irna gagabah si ajengan mah menang lempang teh make aturan ajengan mah teu asal gablok asal kitu teu asal ieu ngomong-ngomong kana duit mah aing geus teu beki duit. Pamajikan uing eta di bawah hihijina pamajikan teh bae teu payu deui uing mah. Lain sieun aing mah geus jangdi ka pamajikan, sumpah demi Allah mah ayah moal kagoda ku nini-nini. Karunya jauh-jauh di Jepang dibawa ka dieu menyerek di nyeri. Sudah, the first love never be before I did someone can feel that I love you. Ngarti teu Eceng, ngarti teu? Pamajikan engge teu ngartieun sarua. Ngomong basa Sunda hehe jika ngartieun we. Ngarti seutik-seutik we. Bu. Bu.
komo begitu ngadenge programna luar biasa. Pokana mah kieu we teh. Ari pamimpin teh cek hadis kullukum ra'in. Tanyakeun ka kiai, ai ra'in teh naon? Ra'in teh lain pamimpin sabenerna mah asal kata ramat budak angon. Sok tanya ka kiai, ai ra'in naon hartina budak angon? Mana asup ka kebon batur di sido mana dihakan ku ajar. Ciri suksesna pamimpin tu budak angon lamun domana lintuh. Domana sehat. Lintuhna teu ngacak-ngacak kebon batur. Domana lintuh tapi tetap pada prosedur, tetap di jalur, teu ngarugikeun kebon batur, teu ngahakan daun sampo di kebon batur. Eta budak angon sukses. Pamimpin seperti budak angon. Tugas pamimpin ngangon rakyat. Ciri pamimpin sukses mun masyarakat pandeglang nu tadi ku teteh disebutan. Jelema botoh dipikanya. Rakyat letik dipika deudeuh. Tugas pamimpin welasan deudeuhan asihan. Ulah ari keur hayang nu gelo ge ditanya. Pugu jelema gelo, hehehe teh gelo. Ditanya we hayang dicolok. Padahal nu gelo mah moal nyolok. Ari geus jadi mah boro-boro nu gelo, nu cager ge diliwat teh ditanya-tanya. Cing gelo. Tingali secara zahir fahkum bi zahir. Coba tingali teh irna kira-kira ayat tibe kitu henteu. Moal jeung uing mah mun dibawa ti jaman Kang Haji Dimyati. Da uing tingali Dimyati na da usuma jadi bupati alus perubahan Padeglang. Duka ayeuna teu apa. Duka ayeuna teu apa. Moal ngagogoreng teh nyaho. Moal muci teh katenyo. Baheula mah ka jaman Kang Dimyati inget nu maot wae dibere duit. Geus menang duit kan. Acan bae. Jadi jelema menang ka papatenan teh geus disayagikeun danana minimal 1 juta mah keur tahlil wae mah geus aya. Ayeuna aya keneh? Heeh geus eta. Ibtidaiyah diwajibkan dinia temenang budak asup ke SMP mun awa ijazah dinia gitu bahalamanya sama pun tadi gitu kan ku peraturan bupati loba budak geus ninggalkeun madrasah dan budak ayeuna mah rumus sakola ka madrasah teh gengsi sakola ke SMP balikna jam 2 datang ka imam nu ditanya ku inungna lain sholatna tapi kan daharna pitahieun teh sama diurus teh. Nah jarang-jarang kalau nanya hujan geus jam 2 geus salat zuhur acan atos mah di mana tadi deukeut sakola. Mun bener begitu amarek nanya isu. Bener teu mane salat. Tuluy inungna teh nanyakeun ka sakolana. Mun aya keneh urang kadu hejo nu sok kitu keneh tah ceuli uing. Tah ceuli uing. Tah ieu ceuli uing. Heh ceuli ceuk sairung. Budak ayeuna pan balikna teh jam 2 lamun geus hujan mah bararaseuh abah. Mun ditanya teh ku kolot aku nol sabaju mane barlok. Ngejawabna teh ku lagu aku terjatuh dan tak bisa bangkit lagi. Aya ta bararaseuh ku naon aku tenggelam dalam lautan luka dalam. Jabat telat datang teh ka mana heula aku tersesat dan tak tahu mana jalan pulang. Sebener-bener mana gak jawab pake lagu ku mana si panemun gak sewa aing aku tanpamu bubuk raginan. Makana lo bajelma pala linter kebalinger bener tak budak sakolah kuliah si kanunya di jurusan ekonomi kokolot nah, ngabiayaan tina hasil ngabarung letik kudu nama begitu beres jadi sarjana ekonomi warungna teh ngagedean sebab naon anakna sarjana ekonomi ya mah anakna sarjana warungna bangkrut geus kitu teh da gawe PNS hese gawe di pabrik gengsi sarjana gawe di tani gengsi tungtungna jadi penghayal di gitaran bari nyanyi. Mata ari mata sapi yang menggantung di langit Yunani ngajedok di kalu hejo ngomong Yunani menyinari menyaksikan bersatunya dua hati kali merah
nu apal tadinya nyeri buntus ya so. Kalimera ya. Apal Athena api abis ya. Ngomong Yunani Athena cicing di kadu hejo penghayal. Cek inung nate ujang segi gitaran welin gerakan itu geragawe di mana PNS tak bisa masuk pabrik bensin. Tanya tuh jika pamane, mungkin kita mau jalan bodoh, nggak bodoh-bodoh bapak na, ay pas waktu rekawin na jual sawah, wani santi bapak na nguri bodoh-bodoh. Bener teh yang ngomong bener teh. Maka na yuk, urang kiewe ayat nama megancang, megancang yang ponok amplop terus dibikin iya. Hei mah punten mah hei mah. Si Jujun mah ngomong kami dulu tak beletuk meli kasar gitu paduli dawing mah malu kasar lalu si Jujun malu halus melayu datang kita kadir disebab si Jujun malu kasar mun ngomong narada kasar hampura lamun amis anggap madu lamun pahit anggap jamu dua narada ubar Jujun balik naci tidak panyakit urang desin kalah lager sarwa wengnya urang garu tu mamang uing dide tu mang saman hudita balat bagi ating mamang teteh ah teteh mamang uing bagi eta teh pun paman di Garut sarua ngan meunangkeun urang dia takluk sama orang Pandeglang jarang balik setahun sekali emang aing mah balik jangke eleh kurang Pandeglang aing uing mah takluk urang Jepang teu bisa ka mana-mana aing teh ngaja di bawah teh rada cager panon da biasana di pangajian teh manusia metik kumpul datang teh aing manusia metik teh motor metik eueuh naonan teh eueuh gigian teh manusia metik teh nini-nini nu geus aruhuntuan ka pangajian budak orang nama jarang matak panon aing beki kanal we kacamata tu. Nama sabab nak sabab bunga pangajian nini nini mengumpul di pengajian. Baik mudah-mudahan doa nini nini kamu irna sing benar-benar diijabah. Sing kasalurga nini nini. Tapi dah di surga mau nini nini jawabannya. Dan nini nini di surga mah jadi garelis deui. Ayeuna uing menolak cintamu nih. Tapi nanti di surga saya akan mencarimu nih. Karena engkau bidadari buat aku. Ayo nama mungting kawinkan ini isu kawin sore pae. Apa gitu Pak Jujun kaca karacunan susu kada luar sah. Kalau kita nolak nyoba gorong di tukang hasil boleh nyobaan ha? Ya nangukun inna fi khalqis samawati wal ardi wakhtilafil layli wan nahari la ayatin li ulil albab alladzina yadhkuruna allaha qiyaman wa qu'udan wa 'ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ardi rabbana ma khalaqta hadha batila subhanaka faqina adzaban nar. Gerah henteu. Juara dunia. Peserta na tilu nu dua mencret leung meunang lawan. Eleh atuh ku koring tadi mah eta ku ari nyekori provinsi minimal ta sora nu tadi tah. Uing eleh. Hah? Hebatnya, oh atuh uing atuh bisa sora kitu mah mau we sora geber kieu atuh. Mau pay pake ceramah. Ya sanyana dina penciptaan langit jeung bumi jeung dina perputaran siang jeung malam itu ada tanda-tanda bagi ulul albab jadi gue enak ya jelma paling terneng aku udah wakada junubihim zaman lu pikir ke Allah kerenang tung kerdiu kerna koler jadi ciri ulul albab kayak di tukang mikir karek nuka dua waya tafakkaruna tukang mikir ada yang nama tiap jelma pinter disebut ulul albab tuh bisa mau mikir hola mikir nah mikir jika kumar negara rusak nak lupa linter cingrek nanya ali koruptor bodoh pinter apa bisa korupsi nggak bangsa duit rakyat namun bodoh bener tak palinter ayo eta bahwa gini leweng ke dijaga kumeong dah aman leweng ke mah kuno diganti ke polisi hutan jadi gunung bener tak mending aing mangalaan pengeluaran tangkal dijualkan lumayan mikir weh aing mikir kita ngaruksak dia lakan pada aing jelma lu dikir mah manuar wakil latara sebab lu dikir mah
ningali tangkal kerdikir tangkal teh, ningali angin kerdikir angin teh, ningali cai kerdikir cai teh. Pan sabbahalillahi ma fis samawati wal ardh, jeung Qur'an ge nu di langit nu di bumi tasbih ka Allah. Kan urang teh nyaho turun cai ti hulowatan, mapai-mapai nu mudun sasaluranana tepi ka hareupeun sak imah ibu, mapai-mapai kerdikir teh cai teh lempang dina jalurna, ai kalawang teh sop teh kana kamalir. Mangkaning sop teh anu palangan karek dua poe, eta cai muter jabalieur jabahanyir. Rek teu liar kumaha atuh sop teh awewe nu karek halangan dua poe dipalangkeun kana kamalir. Rengekeun jama dikir moal kitu. Sabab naon? Nu nangtang Allah lain anu teu salat pungkul. Jama nu bicen sampah sembarangan kana huluwatan, kana kamalir, akhirna kamalirna mengpet terus jadi banjir. Hakekate ta jama keur nangtang Allah sabab keur ngahalangan tasbihna cai ka Gusti Allah. Tahun hubunganana tadi, Bu Irna tadi nyarita, mari kita perkuat pondok pesantren, mari kita taati para ulama, mari kita gerakan keagamaan lebih baik lagi di Pandeglang, supaya di Pandeglang lain lahir jama pinter wungkul, tapi nu pinter tapi ahli zikir ka Allah. Boleh mau dibikin di Pandeglang, tapi zikir dan diutamakan, maka Pandeglang akan jadi kabupaten maju, tapi tetap berkualitas secara iman di hadapan Allah. Itu makanya minta dukungan ka para ulama. Lamun Umaro geus minta dukungan ka ulama, pan eta fungsi ulama teh menasehati Umaro. Geus lamun Umaro api lain ka ulama, cilaka. Engke dinasehatin oge mangga dege. Pan awamud dunya bi arba'ati asya bi ilmil ulama. Hiji ku ilmu ulama, walau lal ulama la kana nasu kal bahain. Mun lawa ulama jelema kalapana siga sato. Nuka dua wa adil umaro walau wa adil umaro la akala ba'du nasi ba'do, lamun pamaretah teu adil maka bagian batu dihakan ku sebagian nana, batu nu ngampar urang nu nabeul, batu nu lapar urang nu seubeul, riweuh yang kaya makin kaya, yang miskin makin bener toh. Tapi tetap pada fungsi nama mun Bu Irna jadi bupati, ulama mah tetap di pasantren, perhatikan ke Bu Irna pasantrenna, tapi ulokna tongerakeun masjid awal paping blokan rek sama sigit silahkan leher labuh imam nanti jadi sholatnya rek maghrib malah ngurus imam dapat suku nanti jalike tapi cekbu itu gampang jadi gede tapi blokan. Bener tak? Bener tak? Para abah-abah mah tafakku efidin kan Bu Irna nunganiran duit di Jakarta mah mangkaling panitia sekjen P3 mantan anggota DPR sekjen P3 atuh ieu dukungan matching men matching suaminya di sono istrinya di sini kabeh nyata keur Pandeglang atuh eta mah saluran nyambung paralona rek teh anu teh nyambung sekeun nu nyambung moal ha. Jeung beda aing wakil poksang ah ngomongna. Dan jelma ini kan kudu diingetkan lagi itu sebab masyarakat yang masih gak jablay sok atuh pada mesehan naon abdi teh lah rek abdi dicolok persis aja jablay kan jablay gitu jablay mah sok rek mana sabaraha daek dikumah-kumah gek jablay ku sabab rakyat juga jablay maka lo pamik itu tuh berkualitas asal gak belek duit nyalon lu jadi terjadi nutung-nutung goreng patut gak jadi begitu jadi mana baru-baru gak bangun ngajak dong gue. Jadi mah hidung belang, kusop jablay pada lakinya hidung belang. Masuk aja jablay, lelaki hidung. Protes rakyatna, kunon pak egos jadi betang ngabangun. Kadar ngamuk kayak tadi kitu kan kulete. Nah saya jem protes, pan suara siap aku ingin dibeli kamarita pemilihan. Pan ku ingin dibayar 50 ribuan. Pan ku ingin dibayar 100 ribuan. Nah jem kudu protes, ku maai gue. Pan siap mas orang ingin dibeli ku aing. Tunggulah 5 tahun pembangunan Pandeglang digadekeun karena duit 50 ribu. Erek itu Pandeglang erek. Nah untuk bilah ini, lagi itu cerdas dong memilih. Lain milikku duit 50 ribu. Lihat orang siapa di dalamnya. Gimana kemungkinannya? Pagi Yati di Jakarta, Bu Irna di Dieu, paralon nyambung, selagi pemajikan gitu loh. Hanya pemajikan ayam goreng era bener salakina mun pemajikan uing kucel aing gining aing era bener tuh otak ku aing ditadang dan pemajikan sina gelis emang sina gelis komo dangdan tuh otak saya tidak akan berpaling pada nenek-nenek begitu.
orang urusan anak uing ningali jam dirinya nuriwe hari jam saha di tempat usaha masmuloh masalah buat lo teruskan teruskan wah capek sanut capek kan bayi jujun capek karunya teka jujun geros ya ibu-ibu beladinya kain nyebut karunya jika anda orang lima ajaran pahe kayak kajen jika anda mas tau ngomong si Maisaro kadangnya tak si Maisaro ngomong kasih Maimunah pak kasih Maisam yang si Maimunah balat moyan pak Maisaro Maisira Maimunah moy mana ya kawet tau ngomong dia menikah dengnya atau bayar cada dibayar menik itu sih tau ngomong tara ya tara nginum bawa iya ke nginum ajengan emang aing burui lah ngak burui coba tinggalin aing opat mandi inum aing kekerepekan nih kan atas tanyakan ke abah sok bah taros ke abah ari nak kurang bah di orang tua ngelah di orang nginum ngelah tuh cuman ngelah cek abah ke kulu masyrobu dahar helah mana terus nginum aing kita nginum irati tanahar untukmu irna pinter tadi kene gus nelfon ke anak ke putra putra anak ke putra buah anak kata para wabarna hei pak kiai sini tuang eh gak lu haranet lu haranas jadi saya sudah makan tenang aja abdi makir makir nuju rada tarak kan aku utek betan pasti beres sang ujung sang rupa tapi teh mak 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 kok gak ibarang hakan itu alhamdulillah luki bunga gue kembung di tengah sebab lima dewasa gede wadah sanguna aku tunggu orang ke pinggir aku makan ke depan tunggu teruskan ya teruskan teruskan oh tadi jadi matching tuh nabat matching luka dua Bu Irna itu seorang ibu sebenarnya pemimpin itu harus belajar pada seorang ibu manajemen kepemimpinan itu apa kudu sika kolot ngurus anak jujun anak kadalapan bungsu muntah pati jangkung ya biar kenci susu depan makan cekuih mah tu tanyakan ke Mang Saman almarhum Arahmat menang ke orang Serang nih pika mau tangga di Serang kuburan anaknya di Serang di mana ada mang? Di taman baru kuburan anaknya pun ajak oh jangkung Arahmat namanya Rahmatullah jangkung pun bapak pun sabab nyusuna kerkil kuih mana kadalapan ke sekian nyusuna bah cicing rek nanya cicing barek nanya ke awewe awewe jawab hari ibunya ah kemana ke salaki dibanding ke anak bohong saya sarua nyah ke anak sok coba anak ibu uker nyusu dibawa ku ibu rek angkot rek kapan reglang di jalan anak ibu ceri hayang nyusu TR aku kenek TR aku penumpang sejen abu rahol eta susu di keluarga ditungkup sirah budak lep menyonyok coba enak bareng jeng bapak anak muda naik angkot di jalan bapak muda ceri kayang nyusu dibikin mau haji ating oh paling ini dagor siapa cedak enak cus cedak penumpang gitu ya haji ating budak ngompol 2 tahun dicarekan tena kasur paling gak dikeplokan beri pisangan deh singgir milik singgir milik singgir milik coba mun bapak anak muda kumi anu ngompol anak kasur boleh di dagor naik kumutu uing anak kadalapan satu saat ibu saya bawa saya nyamungan belum nyamungan kan hanya tebak langsung nyamungan di jalan ya tukang ongek ongek tukang nontah balon api hayang malu budak cek api mau hayang ongek kuma cekun biang almarhumah Allah filah warhamah wa afi Allah fana kuma cekun biang kayak di payun ayat kayak di payun paling murid ningali tukang balon dikusur lengan kuin kayak di payun sampai rumah ki uci eueuh tukang balon datang ke imah aing ceurik mama bohong geuning teh ieu tukang ongek teh kumaha jawaban ibu saya masih terngiang-ngiang luar biasa ibu atuh cokek nangis mah di dieu asal ulah di jalan we mak teh ngahaja ngabobodo hidup teh lain hayang ngabohong ka hidup lamun hidup dipangmeulikeun balon atuh si Aa isuk mah kabeuli buku bayang ge menekan keinginan anak yang satu demi kepentingannya lebih berat lagi yang lebih besar lagi untuk kakaknya meli balon mubadir tapi buku ke sekolah penting kena jeda keperluan loba tapi perkara sedih dipatehkan ku ilung dibagi-bagi gitu ari indung
kan 30 kecamatan langkungnya, 35 kecamatan. Bayangkan penting seorang figur indung lu bijaksana. Sebab indung lu bijaksana kudu mikir mana nu kudu diheulakeun, mana nu kudu ditahan heula. Nah tadi butuh jalan sok, mudah-mudahan jalan buru-buru ka dieu. Jadi buru-buru bu aspal ka dieu lah. Amin. Kan mun jalan aspal ka de, joko teh hikmana yang butuh kene jalan bah? Jalan butuh teh ngamek ka bupati eling ka Allah. Kabupati mah ngamek bupati cenahnya teu dijalan aspal jalan teh. Tapi eling ka Allah tumpak motor jalan butuh loba eling. Jatuh Allahu Akbar. Lurah dewa kahayangnya, lurah kecing atau ngajukan, jatuh, subhanallah. Makin panjang jalan bututna, makin loba elingnya. Jadi jigana bupati nu teh eling kana jalan, sabenerna pisurdaeun jigana teh. Sabab loba nitah elingan jelema salah leuwih cipar di jalan. Di aspal we jalan dan di alusan, dibalik tamun geus alus mah, ka bupati nguji ka Allah teh areli. Lurah dipuji, Pak Lurah. Pak anggota dewan. Bupati. Jeung cokor-cokorna. Tapi kau mah tareuing, buktina tumpak motor kana jalan alus mah tara maca bismillah-bismillah acan. Seak cekur nabrak anak batur, paeh anak batur. Jadi mun engke di asulusan jalan kumu irna, insyaallah saya tahu persis bagaimana bijak. Dia ngomong ke saya, "Kiai, lamun abdi mulai jabatan, hoream abdi kudu turun ka Paneglang. Geus cicing jadi anggota DPR RI. Luhur kene anggota DPR RI jabatan mah jabatan bupati. Kunaon atuh teteh teh cenah atuh tos we di ditu nikmat. Aduh, hayu balik ka Paneglang sok hayang jeuri. Jadi kalau beliau tadi menitikkan air mata teu kuat. Sabab ngaran-ngarannya ah ka lemur, ningali lemur jirak kieu, ceurik aya jaman boga rasa. Hayang niat ngabangun Paneglang. Namun rek ngomong benghar geus teu kudu, kuring ngaji haji di niatna geus benghar. Nengan duit karena naon mah beak tujuh turunan. Bener teh? Hayang nengan naon? Hayang nengan kenilai di hareupeun Allah. Sabab dua pemimpin pilihanna. Panghelana asup surga atau pamimpin panghelana dilalukeun ka neraka. Jadi pamimpin teh dua pilihanna. Jadi mun muitna geus pilih aran DPR, demi di Paneglang pasti geus boga pilihan. Hayang naon buirna, pasti hayang ribu Allah. Nah sababna, sabab pamimpin anu zolim panggelana ka neraka, pamimpin anu adil panggelana menang iu-iu dina poe kiamat di saat batur teu beurang. Adilun pamimpin anu adil. Amin, amin, amin. Bayangkeun gratani cita-citana sakitu loba. Kesehatan gratis, mangajuru teh gratis. Tu juga di ditu babaturan uing sarua Bupati Purwakarta. Babaturan uing di Purwakarta mah kesehatan teh gratis, tapi kan kabocor jantung cuci darah gratis. Orang tua jompo di ditu 20.000 geus dibere santunan tiap bulan menang gaji. Budak sakola geus gratis kabeh. Kesehatan gratis, nu ngajuru hayang seuri aing mah nelpon. Bapak cenah ieu pun bojo bade ngajuru. Tapi kudu yogi biaya, kumaha bupati dihareup. Siapa ya karendahanna teu bebeja aing ngajuru. Irna di sini niatnya sama. Jadi saya tidak akan salah mendukung kalau begini. Bu Yamuhtadi masa salah mendukung. Tapi sakali deui teu cukup ku keprok jeung amin-aminan. Aing teu butuh aing percuma amin tinggorowok balik keprok siga nu heuleuh. Tapi tanggal 8 ngagedeong ngajar dong di imah. Ge bakal eleh ku jalma nu tadina teu pendukungna, tapi ku sabab aktif pendukungna nyolok, tapi pendukung Bu Irna teu datang. Ieu picilakaeun. Datang ajak salaki ajak anak bring ke TPS. Dina ajaran Islam kuring teresep kana golput. Sabab dina ajaran Islam boro-boro negara, boro-boro kabupaten. Jelema leumpang duaan ku anu mimpin hiji. Taroskeun ka kasebuah jana, taroskeun ka kasebuah. Komo ieu kabupaten wajib aya nu mimpin. Tanggal 10 Paneglang geus boga pamimpin anu insyaallah alus. Inung urang kabeh. Bisa jadi sahabat urang, bisa jadi indung urang, bisa pamimpin urang, bisa jadi lanceur urang, bisa jadi curhatna jalma-jalma di Paneglang. Bupati jeung ulama ngahiji, tapi ulama tetap pada komunitasnya. Bupati keun sila ka Jakarta. Ulah diabring-abring ka dengke, geus jadi ngabring ka Jakarta ulama 20, engke hamur parah pala bupati. Nu ngaran-ngaran nu milu kan leuwih ngeneh ka nu milu, leuwih ngeneh nu miluan.
Ibu milu kan mobil uingeun ah maneh seuceu aing nyupiran maneh kere. Asup ka pom bensin beuk ikan guer kerekna. Tapi asup ka mah makan hudang ti heula. Bahar aing sapiring maneh nu milu dua piring. Usum hayar ka WC cicing di WC salila heula. Begitulah anu milu. Ya, bupati nu beragama, bupati nu ngadengan nasihat kiai. Kusabab nu sering ngadengan nasihat kiai, begitu APBD na datang ka meja bupati, Bu Irna ke bupati mah. Ku Bu Irna dibaca eta APBD Kabupaten Pandeglang. Ternyata APBD na can berpihak ka rakyat. Bu Irna sebagai bupati tawa ka nyambut pulpen tong nanda tangan. Panggil heula DPR. Kalian tok, sampai tok tadi teh. Kalian tok, kadieu Bu Ating, kadieu. Ieu eta ieu APBD katinggalina ku abdi acan alus sabab can berpihak ka rakyat loba pembangunan jangka pendek jangka panjang jeung jangka sakuna ku sabab loba tingkat jangka sakuna abdi bawa kana tanda tangan mangga urus di APBD bener gendeui balik deui eta APBD ka DPR diolah deui ku Payanto ku Bu Ating jeung ku KB akhirna APBD na balik deui ka meja bupati dibaca ku bupati ternyata APBD na geus berpihak ka rakyat maka karek bupati nyebut pulpen tret tanda tangan eta bupati nu beragama. Batak sebuirna mun bisa bupati kaharep nama mun bisa bupati kaharep nama mudah-mudahan bupati teh ngantor di desa sabenerna eta simbol teu kudu Bu Irna ngantor di desa tapi aspirasi ti urang desa katanggu ku teceulina jeung ku hatena bupati pamimpin ku loba beureum beureum tapi rasakeun hate rakyatna sabab mun ngadenge lisan mungkut teu kabeh rakyat bisa ngomong tapi rakyat ngomong ku rasana bupati pamimpin kudu boga rasa kudu nyambung rasana jeung rakyatna nu teu ngomong kudu karasa naon kaperluanana nu kitu nu bakal diharepkeun jadi pamimpin anu adil di kabupaten Pandeglang. Insyaallah geureun sumping ka bupati nu anyar. Amin. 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 Nomor 2, nomor 2, nomor 2. Nomor 1. Ngomong kabeh, nomor 1. Nomor 2. Nomor 3. Geus balik beres geus. Insyaallah, mudah-mudahan sakitu ah asar. Tumpak sadona dengekeun pan bajing beunteur na hariji ngajajar sisi jembatan ngabrik jiga nu hareuh rek ngaraji salat asar diliwatan cilaka dewe aing kebongana atuh auto atelah teh mun kita tadi tapikeun bae nu penting mah saeutik tapi munal insyaallah kurang dieu bakal dipimpin ku jamaah anu insyaallah imanna kuat dinasehati ku para kiai Pandeglang medal jadi Pandeglang anu subur mamuruh jinawi reketan-reketan baldatun thayyibatun warabbun ghafur. Demikian buletin sore kali ini, saya Jeremy Teti bersama seluruh kawan-kawan yang bertugas mengucapkan terima kasih. Sampai cicing lah tau maka cingga pancan doa cicing kebiasaan saya tengah di teh jenaka sempat mas tahun saya di pengajian teh ini dong bola pengajian 14 tahun cicing kayak kuyai kiai lu afolkan doa anak pantai di ceki uci nga doa lewit di 40 wae gesti jaba mengafolkan ku kasepuan kena doa kerbu irna cicing lah kabe awas saya nubalik di pekat oleh ulang. Oke, sampai berjumpa tanggal 29 hari Minggu, tapi mau pangi setel web TV di TV One jam 1 Damai Indonesia ku. Saya narek terus ke Anyer karena acaranya di Labuan tanggal 28 di TV One setel ayah Pak Jujun, Syekh Ali Jaber, jeung Fikri Zainuddin MZ. Ayahnya, ayahnya sakit loh lah. Bajing benar di nudatar tetap nikel dalam ping di beh di tuna namun kuringnya di tanah kasar ulah gele dan kuring makil di tuna daun nona daun saga katurumba daun awi daerah sugan jaga jujun jeng urang kadu hejo tiasa tepangli buah duku buah durian buah rambutan buah pisitan mun etama li sisiniran ngaran bubuahan me di tataan baju jubah sana cutbray yudadah goodbye daun pandan tengahnya belah kata bondan ya sudahlah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.